Salawat kajungjunan, iya teh ka unggulan. Iya mah khusus beribados ya, mau membawa batur. Naon? Butuh. Butuh naon? Ah butuh, we butuh ku barokah karuhun, butuh ku doa karuhun, butuh ku syafaat karuhun, dak karuhun teh wali. Ari beribados mau cokok. Tuh kan? Butuh. Aya dongeng. Ya aya dongeng. Wali mah ieu merhati kenu hirup. Dongeng kieu apa? Ngantos ngadongengkeun kieu ka pribados. Baheula memeh Jepang datang di makom Eyang Sontuan Kunur teh. Di sada makamna teh gegedegan deg-deg-deg-deg-deg-deg kitu tah. Di sada. Atuh pada ngadeg-deg, pada gadeg teh naon da eueuhna naon ngan eta sora ti jero kuburan. Di sada baheula cenah memeh datang Jepang. Tuh. Aya saminggu-na jang. Dedegan teh kitu teh. Ai ku eta teh cenah ku tukang kuncena teh keur ngajempekeun jelema tuluy dirojokan bisi eta teh nanya naon eta teh dina jero kai teh sok aya geuningan manuk ieu iya, anu sok nya caladi naon eta teh ai dirojokan teh kalakalalay we itu nu kalabur teh kan terus dedegan digegedegan liren-lirena teh waktos ama Eyang Rene. Eyang Ahmad Zakaria Rene radhiyallahu taala tu mantenanana jarah yang ngajak ka Mama Lebe di dieu Mama Lebe ieu iya, saha ya, sanes Mama Lebe nata ya ngajak ka Mama Lebe ki Lebe anteur itu urang jarah ka Eyang sumping teh ka dinya ama Eyang Rene teh teras we uluk salam tahlil sabada tahlil anyeuna teh sila lajeng we sasaurana kieu sumuh. Terus saya pamitan ku bahasa Sunda biasa. Di jalan naros ka Aki Lebe teh, ya. Teh saur amarene teh kadenge ku sia Eyang Dadawuh. Ari ka amarene teh sok nyebat Eyang deh. Aya Mama Lebe Aki Lebe nyangkit teh ka Eyang teh ka anjeunanana. Kadangu kumaha ceuk Eyang kadengena ku si lain. Sumuh lain aing sonate itu Eyang Sontoan itu henteu siama jejewir teh siga jejewir katel si cenah aing jadi katel pan badag tapi teu ngadenge panon siga mata peda we sonate kitu yeuh bisi hayang nyaho nu gegedegan teh kabeh para wali Rundayan Cipatik Mahmud keur musyawarah kabehanana. Sabab engkerek aya ribut. Sakedeung deui ku ilaing mah kaalaman. Kami mah rek balik leres amarene wafatna teh pas Jepang. Gitu kan? Ku ilaing mah kaalaman saurna teh ka Aki Lebe teh. Yo kumaha kulan? Musyawarah naon? Yeuh. Ngamusyawarahkeun kumaha carana nyalametkeun anak incu tuh. Wali mah di jero kubur mikiran anak incu mata pribados musim corona kieu wah rame corona geumpeur nya pribados oge ada datang ka kuburan Eyang hoyong dipangjagakeun abdi jeung murid-murid abdi jeung cinta ka abdi kadayana we jamaah abdi ulah anu kakeunaan ku musibah ieu ku balaya. Da geuning kitu karuhun teh jang. Eta teh bukti amarene ieu teh. Urang percaya ka amarene? Percanten kana kawalian amarene? Manya bohong. Nya we, begitu datang Jepang, eueuh anak incu saur apa? Anu kakeunaan ku pelor saurang oge. Dina musim perang, eueuh nu kakeunaan ku pelor saurang oge. Apa ngadawuhkeun? Tuh, ya. Bisi hayang apal, walimah kitu. Nepi ka jeung musyawarah sagala rupa. Aya nu teu baros, naha aya keteranganna dina Islam yen ahli kubur make jeung bisa nyalametkeun ahli dunya. Duh, kantenan atuh. Ai waktu Isra Mi'raj teh yen kepara nabi teh sanes musyawarah sareng nabi urang sadayana di langit musyawarah. Musyawarah berjamaah biasa cenah salat di Masjidil Aqsa berjamaah. Eta teh urang dunya urang kubur. Oh, tuluy dugi ka Kangjeng Nabi Musa mah cenah dugi ka ngemutan
umat Islam, umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sieun cilaka lamun salat 50 waktu mulai nu kuat. Menurut prediksi Kanjeng Nabi Musa harita mulai nu kiat, akhir naon bakal cilaka kabehanna umat jungjunan di akhir zaman. Dugi ka anyeunanana ngeruwih ka Nabi urang sadayana nyuhunkeun supados paduka mulih deui ka Gusti Yang Maha Suci, nyuhunkeun keringanan lain sakali nepi ka 8 kali bolak-balik lagi. Coba bayangkeun ka urang ngemutan saha Kanjeng Nabi Musa, ngemutan anu bakal datangnya, malah nu bakal datang gitu. Padahal Nabi Musa harita urang kubur urang dunya tehnya. Matak salah lamun aya pendapat yen syafaat teh engke poe kiamah di kubur mah eueuh syafaat, salah. Bat Kanjeng Nabi Musa teh lain urang akhirat, urang kubur jang. Apan acan lain kiamahna ge len? Tah kitu. Kata mi aya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mantena nuju ngariung sareng sahabatna. Tidinya mantena ada dawuh ka para sahabatna. Dawuhana kumaha? Ra'aitu Ja'faran fi rifqatin minal malaikah yubashshiruna ahla bisyah bil matar. Kami ningali Ki Ja'far. Sayyidina Ja'far teh kapira ka anjeunanana saderek Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Karamallahu wajhahu radhiyallahu anhu ajma'un. Kami ningali Ki Ja'far jeung rombongan malaikat babarengan keur ngahujanan kota Bisyah nu aya di Yaman. Allah, mere gembira, mere kabungah ka ahli kota Bisyah nu aya di Yaman, kota Bisyah teh. Saha anu nurunkeun hujan babarengan jeung malaikat teh saha? Sayidina Ja'far. Ai Sayidina Ja'far teh kapira ka jungjunan. Ari anyana teh sanestos pupus, muhun anyana urang dunya urang kubur. Tehnya. Urusan hujan wae ngahujanan milu jeung malaikat perhujanan yeuh hujanan ka dieu milu aleut-aleut jeung malaikat tuh loba deui keterangan-keterangan nu moal mahi lamun dicaritakeun di dieu moal mahi da ieu mah da dongengna ge heuh lain meunang badami pribadi sarek jarangan ieu mah keceung di asongan mik sagala rupa.